Mabruk Alfa Mabruk Alaika Mabruk Mabruk Alfa Mabruk Alaika Mabruk Mabruk Alfa Mabruk Ya Allah Ya Mabruk Selamat Hari Ina Semoga Dapat Rahmat Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi fardu alainal hajja wal umrata lillah ila Makkatil Mukarramati wa Madinatil Munawwarah salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah alladzi la nabiyya wa la rasula ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa man saro ala nahjihi wa ihtada bi hadihi wa jahada bi da'watihi ila yaumil qiyamah amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Al-hajju ashhurum ma'lumat, faman farada fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wa ma taf'alu min khairin ya'lamhu Allah fatazawwadu fa inna khairaz zati taqwa wattaquni ya ulil albab. Wa qala ta'ala, inna sofa wal marwata min sya'airillah, faman hajjal baita awi'atamaro falajunaha alaihi ayyatawwafa bihima, faman tatawwa'a khairan fa inna allaha syakirun alim. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, al-hajjul mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Wa qala nabiyyu aidon, la tushaddur rihalu illa ala thalathati masajid, al-masjidil haram wa masjidil nabawi wa masjidil aqsa. Shadaqallahul adim wa shadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul kiram wal muhtaram, pimpinan pondok pesantren An-Nihayah beserta seluruh keluarga besar yang sangat kita hormati, kita cintai, dan semoga senantiasa Allah muliakan, amin. Hadratul kiram wal muhtaram, para habaib, para alimil ulama, sepuh fini sepuh, tokoh terkemuka masyarakat yang telah hadir memenuhi undangan Syekhuna al-Mukarram, sesepuh pesantren An-Nihayah,
pada acara halal bil halal calon jemaah haji An-Nihaya, juga milad ulang tahun An-Nihaya yang ke-10. Semoga kehadiran para alimil ulama, para habaib semakin menambah keberkahan untuk pondok pesantren An-Nihaya, juga menjadi penguat doa bagi hamba Allah yang telah dipanggil untuk menunaikan ibadah haji. Semoga perjalanannya dilancarkan oleh Allah, amin. Dan selanjutnya jemaah haji An-Nihaya mendapatkan predikat haji yang makbul dan mabrur, amin. Para ibu, para bapak, terutama jemaah haji An-Nihaya, para santri wal santriat, para laskar-laskar Islam, juga masyarakat yang merindukan perubahan di Indonesia, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ya, enaknya ibu bahasa Sunda atau bahasa nasional? Sunda. Sunda. Bib, ngerti gak Sunda, Bib? Insyaallah. Udah ngerti. Bapak ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, tipayun puji syukur urang sanggakeun ka Allah robah kana gelombang Sunda. Alhamdulillah enjing ieu urang sadayana tiasa kempel ngariung paamprok jongho di wewengkon pesantren An-Nihaya dina raraga milad pesantren anu ka-10 oge halal bil halal anu bade berangkat ka tanah suci. Mudah-mudahan pesantren An-Nihaya mampu memberikan bimbingan kepada seluruh calon jemaah haji, sehingga khusus untuk jemaah haji An-Nihaya insyaallah lancar segala rupina, amin. Salawat miwa salam mugia sapapaosna dikocor golontorkin kajungjunan urang sadayana bungtosna habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah, tipayun simkuring asmana pribadi oge atas namina lembaga pendidikan pesantren Mittaful Huda 2 Ciamis oge pesantren Tahfidzul Quran Anharul Ulum sami di Ciamis. Ngahaturkeun salam silaturahmi kolektif utami ka Syekhuna Al Mukarrom, pimpinan KBIH An-Nihaya, pimpinan pesantren An-Nihaya. Mudah-mudahan silaturahmi kolektifna luyu sesuai jeung janji Rasul. Orang yang banyak bersilaturahmi Allah akan limpahkan rezeki, amin. Man aroda ayyub satolaku pi rizkihi wa ayyun salaku pi atharihi palyasil rahimahu. Barang siapa orang yang rajin bersilaturahmi, orang yang bermaksud diluaskan rizkinya, dipanjangkan umurnya, Allah maka memerintahkan untuk banyak bersilaturahmi. Alhamdulillah saat ayeuna berkumpul unsur muspika kecamatan dikawin bapak di kapolsek, bapak di koramil hadir memenuhi undangan. Insyaallah kami masyarakat parantos hebieun sapertoskeun kieu, kita meyakini bahwa sebentar lagi Indonesia akan menjelma menjadi negara yang adil dan makmur, amin. Yang penting kita saat ini adalah bersatu, ngaji bersatu. Jadi nomor satu mah apa? Bersatu dan ngaji. Urusan cupras capres mah eta mah nomor dua. Saya itbar saja kepada pimpinan pesantren An-Nihaya, beliau telah deklarasi mengajak jamaahnya. Saya itbar sama Romo Yai. Insya Bapak Ibu sadayana, terkait sarang walimatul haj, ya walimatul haj secara kolektif, Rasulullah nyebatkan bahwa perjalanan menuju kota tanah suci Mekah teh disebatkan rihlatul muqaddasa. Nah, ancan ibu, terus ayo nundutan gak aja?
ulah nundutan ieu pan rek capek gawe. Perjalanan melaksanakan ibadah haji itu oleh para ulama disebut dengan rihlatul muqaddasah. Sebatkan salayana, rihlatul muqaddasah artinya perjalanan suci. Kunaon pangajal minubade angkat ka Mekah disebut perjalanan suci, ada 6 alasannya. Ada berapa? Atawa ayat 2 kali 2 kali 2. Ayat 2 tambah 2 tambah 2 supaya kita terbiasa dengan nomor 2. Sari, dengi gimana haji? Ada berapa alasan orang yang mau berangkat ibadah haji disebut dengan rihlatul muqaddasah? Ada 6. Ada berapa? 6. Nuka hiji sabab kaditute bade ngadampal tanah suci. Ngadampal naon jeuna? Suci. Ucapkeun nuka hiji bade ngadampal tanah suci. Di dunia ieu aya 3 tanah suci. Hiji tanah suci Mekah al-Mukarramah. 2 tanah suci Madinah al-Munawwarah. 3 tanah suci Al-Quds di Palestina nu ayeuna masih kene dijajah ku orang-orang Israel. 2 tanah suci nu ieu mah terjaga kemuliaannya, terjaga kehormatannya, tetapi 1 tanah suci di Al-Quds, tempat berdirinya Masjid Al-Aqsa di mana Rasulullah Isra di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Saat ini Masjidil Aqsa masih teraniaya atas pendudukan Israel laknatullah. Dan insyaallah jemaah An-Nihaya, baik santri, para relawan, para ulama, insyaallah kalau Indonesia hadir menjadi negara kuat, kita akan sama-sama mendobrak benteng-benteng Yahudi Israel. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Siap berangkat ke Palestina? Siap. Ke Mekah we heulanan sebenarnya. Matak bapak begitu pesawat landing, apa landing nini-nini henteu. Curut turun apa? Begitu pesawat landing ka Madinah upami gelombang ka hiji, gelombang kedua di Bandara Jeddah, urang teh sunah ngadoa. Allahumma inna nas'aluka khairaha wa khairu ahliha wa khairu ma fiha wa na'udzu bika min syarriha wa syarri ahliha wa syarri ma fiha. Arapa doa nancar. Beuleuh ieu kumaha? Geus arapan teh doana. Pake teh aya jiga sapi di kagawingan eta teh doa. Ya Allah, aku memohon kepadamu kebaikan tempat ini, kebaikan ahli tempat ini, dan kebaikan segala sesuatu yang ada di kota Mekah dan Madinah. Mudah-mudahan hiji urang bade ngadampal tanah suci kenging gelar karomah sesuai jeung predikat Mekah. Amin. Nu ngadampal tanah suci nabawi Madinah, mudah-mudahan kenging cahaya. Amin. Doana tuturkan bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka khairaha wa khairu ahliha wa khairu ma fiha wa na'udzubika min syarriha wa syarri ahliha wa syarri ma fiha. Eta muka hiji digeredegeun sabab waktuna dijatah ku Kiai Haji Tatang kan sajam. Leres teh. Nu kadua, kenapa alasan orang yang berangkat menuju ibadah haji disebut dengan rihlatul muqaddasah? Karena kita di sana akan sholat berjamaah di masjid yang disucikan Allah. Jadi urang teh rek sholat di masjid nu disuci. Di dunia ieu aya 3 masjid nu disucikeun ku Allah. Sabaraha? Sabaraha? Rasul nyanggemkeun dina hadisna, la tusyaddur rihalu illa ala 3 masajid. Kalian tidak boleh mempersulit diri mencari bekal kecuali akan berangkat ke 3 masjid. 1 Masjid Nabawi. Masjid naon jeuna? Nabawi. Masjid naon jeuna? Di Masjid Nabawi mah akan eceu bapak sholat sarokaat teh akur jeung 1000 rokaat di anihaya. Bedul. Palingan badannya. Pahalana man sholla rokaatan fi masjid hadza afdalu min alfi rokaat, cekang jeung Rasul.
Barang siapa orang yang sholat satu rakaat di masjidku yang ini, maka itu lebih hebat daripada 1000 rakaat. Maka tong adon balanja ka ditu teh. Leres teh. Kapan biasa nama ibu-ibu beres berjamaah? Geus kana teko kone. Geus kana sejadah. Geus kana emas. Jadi tawafna teh lain di Baitullah, di mana? Di toko emas. Leres teh. Sholat si nikmat peberihan di karawang gawe di sawah. Leres teh. Sakalian di Masjid Nabawi masih merasakan bagaimana nikmatnya di Masjid Nabawi nu ceuk Kanjeng Rasul. Satu rokaat di Masjid Nabawi lebih hebat daripada 1000 rokaat di karawang. Siwa Masjidil Haram, kecuali di Masjidil Haram, fa innahu abdul min alfi mi'ati ro'ah, eta mah leuwih abdul, leuwih hebat ketimbang 100.000 rokaat. Matak biasana loba jalma tas ibadah haji prek ka masjidna datang ka Indonesia meunang 4 taun. Kenapa begitu ditanya Pak Haji, kenapa jarang ke masjid mah? Saya mah saldo pahala ladang ibadah haji juga enggak akan habis 8 tahun, matak jadi haji dulu lagi, haji ngedul ka masjid. Nauzubillahi min. Jadi kaditu teh urang teh bade netepan di Masjid Suci, hiji Masjid Nabawi, dua Masjidil Haram. Yang ketiga Masjid Suci adalah Masjid Al-Aqsa. Hari ini Al-Aqsa terhina. Dinding sebelah baratnya dipakai dinding batu ratapan orang Yahudi, di bawahnya dipakai tempat orang-orang Nasrani, dan sekarang Kubbatu Syahro atau Kubah Karang atau yang disebutkan Dome of the Rock, naon jeuna? Oh, and the rock ini. Kubah Karangnya itu sekarang digali oleh orang-orang Yahudi. Siapkah kita membela Masjidil Haram? Siapkah kita membela Masjid Nabawi? Siapkah kita membebaskan Palestina? Takbir. Aya syaratna Prabowo kudu meunang heula. Siap menang kan? Acungkeun leungeunna kagok lah ayeuna mah. Takbir. Punten Pak Ferry ya. Punten ya. Nyapa urut turungan ieu nu dikampanyekeun anak ogena. Leres teh Pak. Sama-sama kok Pak Asus tuh. Dua. Telu. Mun kerasa leutik. Kunaon kaditu disebut Rihlatul Muqaddasah? Sebab ibu kaditu teh bade mandep ka Baitullah. Bapak sholat di karawang, nah urang teh usolli fardhu dhuhri arba'a rakaat mustaqbilal Ka'bah. Leres teh. Ka'bah cuman hayalan. Ka'bah cuman doni, aya ge ngelebet dina bendera PPP. Leres teh. Bari dunungan anak ayeuna geus diringkeh. Leres teh. Kita doni, betul apa betul? Makanya cetina ilmu fikih sholat di luar Masjidil Haram menghadap ka Ka'bah teh tahati sekedar lebahan. Mun hayang yakin yang harapkan Ka'bah di dieu gampang bawa benang tilkur titipkeun ka urang ibadah haji pantengkeun ka kara lempeng eta. Leres teh. Bapak ibu, Ka'bah nu ku urang diidam-idamkeun begitu neuteuh Ka'bah teh sing bisa ceurik, sing bisa naon jeuna? Mun teu bisa ceurik tabaka abi-abi ceurik. Kenapa? Sebab jeung Allah bangunan panggeulanna nu dibangun di atas muka bumi ini adalah Ka'bah. Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakaw wa hudan lil 'alamin. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Walillahi 'alan-nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi. Sungguh bangunan yang pertama aku bangun di muka bumi ieu. Aya surat namina Al-Infitar atawa cek teori modern disebutna Good Bang, ledakan besar. Tadina cai darat muncul ka bumi, maka disebut kabun. Kabun teh mumuncangan. Tanah nu muncul saluhur mumuncangan di dinya nu ku Allah tempat dibangun Ka'bah sing bisa ceurik Pak. Teu setiap jalmi bisa neuteuk ka Ka'bah. Bapak ibu nu enjing 420 bade mandep ka Ka'bah adalah duyupullah, tamu-tamu Allah, duyupur Rahman, tamu yang maha kekasih sing bisa ceuri tos bisa doana teu acan. Teu acan. Allahumma zid hadzal baita taqdiman wa takriman wa tasyrifan wa zid man adomahu wa syarafahu wa karramahu mimman hajjahu aw itamarahu birran wa ijjan. Apa doana henteu? Ieu mah kumaha ni hayat.
Allahumma zid hadal baita takdiman wa takriman wa tasyrifan wa mahabatan wa zid man addomahu wa karrafahu wa syarrafahu mimman hajjahu awik tamarahu. Duhai Allah, tambahlah keagungan Ka'bah, kemuliaan Ka'bah, kehaibahan Ka'bah. Mulyakeun, agungkeun, haibahkeun jalma nu ngagungkeun, ngamulyakeun Ka'bah tinu haji jeung umroh. Ibu begitu neuteuk kaduakeun ku jelema nu neuteuk Ka'bah. Allahu Akbar. Neuteuk Ka'bah, subhanallah, sing bisa ceuri. Maka mudah-mudahan ibu sing bisa nangis di hareupeun Ka'bah. Amin. Sabaraha tah alasan disebut rihlatul muqaddasah? Tilu hiji poho deui. Dua teuing ka mana? Tilu ngalelep. Kitu tangaranna ngaji, teu kudu lila ka ngaji tah. Nu kaopat, kenapa disebut rihlatul muqaddasah? Sabab kaditu teh bade ziarah ka makbaroh Nabi anusud. Gusti, orang di dia tadi maca solawat, ruh Nabi teh hadir, Pak. Percaya henteu? Percaya tidak? Ruh Nabi itu hadir. Dalam sebuah hadis riwayat Imam Bukhari Muslim, status hadisnya sahih, beliau bersabda, "Ma min ahadin muslimin yusolli alayya illa raddallahu ruhi hatta aruddahu." Tidak ada dari seorang manusia muslim pun yang membaca sholawat dan salam kepadaku kecuali Allah mengembalikan ruhku pada jasadku sehingga aku bisa menjawab sholawat orang yang membaca sholawat. Jadi orang maca sholawat ya Bapak, ruh Nabi hadir di sekeliling orang sadayana. Komo deui engke orang ziarah tas netepan di raodoh ibu, lajeng ziarah ka makbaroh Nabi Abu Bakar Siddiq Umar bin Khattab, ziarah urang sadayana. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Sama-sama. Ya Nabi ka opat urang rek ziarah ka makbaroh Kangjeng. Para kiai, para ulama, para ustaz bang usahakeun salam heula. Lapor komandan, saya siap melanjutkan perjuangan. Urang hadir ka dinya teh karena aya Kangjeng Nabi, Pak. Dugi ka kenceuk Allah laula ka lamma khalaqtu aflak. Seandainya tidak karena penciptaanmu Muhammad, aku tidak akan menciptakan dunia ini. Maka kurang kadinya teh tanda syukur kepada Allah bisa ziarah ka makbaroh Kangjeung Nabi, sing bisa ngecelakeun cipangon di tengah batur kesulitan ekonomi, tapi 420 jamaah bisa berziarah ka makbaroh Kangjeung opat. Nu kalima kunaon disebutkeun rihlatul muqaddasah? Sabab kadeku teh bade napa kurang tempat lungsurna Quran anu suci. Quran mah suratna teh mung kabagi dua, hiji makkiyah pedah turunna di Mekah. Dua madaniyah pedah turunna di mana? Di Madinah. Teu aya karawangiyah, teu aya. Teu aya Bapak. Jadi urang teh lamun dibarengan ku KBIH mah tiasa dibimbing dikanyahokeun Bapak netepan di raodoh mabaina mimbari
wa baiti raudatun min raudatil jannah, tempat antara mimbar kami jeung imah kami jeung Rasul itu adalah taman-taman surga. Imam Ibnu Katsir ngajelaskeun, lamun jelema ka salat di raudhah minta surga ku Allah dikabul, meme surga hakikat di akhirat, surga dunia hadir keur jalma nu ibadah di raudhah insya Allah. Bahkan rajin nelek-nelek makan engke teh aya tihang-tihang di raudhah, nikmat teh jelema salat di raudhah. Aya ustuwanatul witbi, tihang paranti Rasul nampi duta besar. Hiji waktos Rasul nuju nyarande dina tihang eta, aya duta besar negara-negara sahabat sumping. Aya sahabat Rasul nu teu ningali jenenganana Ummi Maktum. Teu ningali Pak Ummi Maktum. Sumping ka Kangjeng Rasul, ku Rasul dicuekeun. Urang ge kan kalau tokoh aya sumping tokoh, aya jalmi teu ningali sumping ka Kangjeng Rasul, ku Rasul dicuekeun. Ku Allah ditegur tepat Rasul ketika aya dina tihang ustuwanatul witti. Abasa wa tawalla ang ja'ahul a'ma wa ma yudrika la'allahu yazzakka. Abasa kucem Muhammad wa tawalla ngabalieur Muhammad ang ja'ahul a'ma, ketika datang ka Muhammad orang yang lolong Ummi Maktum nyarande dina tehang ita kan maca Quran anu eta nepi taci palon turun tarik itu ngate apalna naon ukur pasal sedek we wungkul di rodoh teh leres teh. Maka engke naon modal supaya nepi ka tanah suci na bermakna bisa ngahadirkeun titel mabrur jeung makbul. Amin. Salajengna di Mekah, di Madinah aya tempat-tempat anu diziarahi. Aya nu disebutkeun Masjid Qiblatain dua paimbaran. Nu hiji mah mantan paimbaran sabab Rasul 16 sasi netepan teh madep ka Baitul Muqaddas. Nuju netepan asar tenging dua rakaat sumping malaikat Jibril, pawali wajhaka syatrul Masjidil Haram, Muhammad pengkolkeun rarai anjeun ka arah Masjidil Haram. Mata lamun di sakola aya nu disebutkeun PBB peraturan baris berbaris, eta teh Rasul nu panghulana balik kanan balik kiri teh. Jadi pak polisi aya peraturan baris berbaris teh Rasul. Mata nu mah santren mah bicara Bhinneka Tunggal Ika teh tiba heula, leres teu? Pasandri itu bicara Pancasila teh tiba heula, pan aya nu nyebutkeun Kiai Nono mah radikalis padahal romantis bin punya rokok makan gratis teh. Mata mudah-mudahan nu kadari itu bisa tapakur dina masjid anu eta insyaallah. Bahkan di Mekah engke aya kebon kurma wakaf Utsman bin Affan. Utsman bin Affan kantos ka kantun salat asar dua rakaat nangis ka Kanjeng Rasulullah. Naon cik? Ya Rasulullah, saya ketinggalan berjamaah asar dua rakaat. Anfaqtu hadhil bi'wa, saya akan menginfakkan kebun kurma ieu. Eta mun urang Karawang setiap ketinggalan salat berjamaah infak sawah lega jiganaan nihayangnya. Kudu digalakeun Kang Haji. Nepi ka kiwari aya. Jadi ka Madinah ka Mekah teh bapak rek napakuran tempat lungsurna ayat-ayat Al-Qur'an anu suci. Nu kasabaraha? Nu kasabaraha? Nu kagenep ka ditu teh idu bade madep kasaha? Kanu maha suci. Ibu keur tawaf deukeuteun Ka'bah abdi harita naik haji teh taun 2001. Ngora kene keur muju na ka kasep mah ayeuna ge can pati robah. Rasa dosa teh aya Pak, da rasa katingali ka kuping kudu maha suci teh hadir. Eta barang ari keur tawaf deukeuteun Ka'bah keur saima ibu awewe jeung lalaki teh pagaliwota. Eta ningali urang Tunisia kan urang Mesir ningali awewe teh da garilis satu eueuh di mah hese nyontokeunana. Teu aya Kang Haji. Dugikakeun abdi sering kaget keur tawaf kikianan na geuning ieu kunaon siku asa gudak kedu kana bantal. Ditempo teh ya Allah awewe urang Yordania geulis-geulis teh. Sok rada mikir ti kajauhan mun mawa bibiteun ka Ciamis urang we.
Eta teh bapak perasaan gitu teh langsung leungit sebab urang sadayana sedang ada di Baitullah, sedang ada di tanah suci, sedang ada di tempat di mana Nabi diturunkan oleh Allah. Maka ibu kaditu teh sejak nudenan panggilan Allah anusud labbaik Allahumma labbaik labbaika la syarika la labbaika innal hamda lak wal mulka la syarika la. Sama-sama labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika la labbaik innal hamda la wal mulka la syarika la. Saya sabaraha cenah alasan ibadah haji disebut rihlatul muqaddas, saya sabaraha benar hiji poho deui, dua poho deui, tilu poho deui, opat lima genep bubar sing emut atuh sebab ieu motivasi. Oleh karenanya ketika orang dipanggil dengan kata labbaik, dina kosa kata bahasa Arab, lamun orang diparentah ku Allah, maka aya tilu bahasana. Sabaraha? Aya sabaraha? Iji naam. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bagus adan euy, eureun heula. Sugan teh eureun ngiuhan dina jalan sawah. Salat henteu daharna we wungkul. Eta mah kakarage naam. Naon jeung cek urang Ciamis mah sumuhun dawuh. Bin ada di pekalongan sumuhun dawuh. Yang kedua labbaik. Naon cenah? Ucapkeun labbaik. Labbaik. Labbaik mah diundang ku Allah kangge ngalaksanakeun ibadah haji, lisan nyebutkeun muhun, fisik berangkat. Mata insyaallah ieu mah sadayana tos labbaik. Amin. Amin. Nu katilu wasadai. Naon cenah? Naon sadaik mah lisan nyebutkeun yes, fisik berangkat, tapi hate mati mimiti kaluar ti imah, dugi kakeun dikumpulkeun di Islamic Center sampai masuk di mana? Di asrama haji, geus leumpang hate ka Allah urang suruk mah. Jung diabring-abring dikumpulkeun di asrama haji, nu moal ka Mekah jeung teu gaduh paspor pisan mah bapa wayahna di luar ningali we dina kaca ting areunteung leres teu. Anu ngajajakeun anak incu sadayana noong ngungkul teu asup ka surga. Naudzubillahi billahi min. Sok ka bandara geus dihalangan ku metal detektor bawa paneker we da tukang udud ahlul hisab. Ngek deui leres teu. Sok deui ka dinya ngek deui naon sabuk aya logaman di pikiran ku abdi. Lamun nu angkat ka Mekah hate na geus berangkat make kecap sadai, sadayana perjalanan ibadah haji adalah perjalanan ruhani. Boro-boro mawa dosa, mawa paneker wae rek asup ka bandara teu bisa komo jalma rek ibadah haji, rek sumping ka tanah suci menghadap panggilan Allah nu maha suci, ziarah ka Nabi Agung anu suci, lungsurna Al-Qur'an di kota suci. Lamun mawa keneh dosa, mata urang terhalang makbul jeung mabrur. Naudzubillahi min. Naon modalna ka Mekah teh kudu mawa modal. Kudu naon jeung? Kudu mawa naon jeung? Sebab setiap nu ngadoakeun ka Mekah teh selalu hiji mabrur dianggap hate. Mabrur indallah, mabrur indanas. Nu kadua makbul ditarima. Berarti setiap nu ibadah haji ditarima, Bapak. Maka Allah nyanggemkeun Al-Hajju Ashhurum Ma'lumat. Ibadah haji itu pada bulan-bulan yang ditentukan dengan ayat munafsirkeun Ashhurum Ma'lumat teh cenah bebas. Lantaran ari Ashhur teh bentuk kalimat jamak tina Syahrun. Jadi bulan mulud ge bisa ibadah haji. Eta tawakna di mana teh? Ashhur. Pamang parodo pihinna haja barang siapa orang yang telah datang ke perguruan ibadah haji, hiji syaratna. Aya tilu syaratna mun hayang makbul. Sabaraha?
Sabaraha? Engke angka dua nama. Sabaraha ya nah? Hiji pala ropasa kade mun hayang makbul jung ka Mekah teh ulah ropas. Naon ropas? Kurupas kerepes. Ngobrol porno. Naon cenah? Sok gerakan komo kadituna teh jeung bojo Gusti beres sa'i ngalungsar di Marwah. Nete kurang Yordania teh ibu nu disebutkeun kurota ayun teh panon teh curuleuk teh ya Allah. Matak naon? Mun teu po pamajikan mah bapak geus ka mana mendi? Mata kade tongro pasabab ari tanah suci ceuk Kanjeng Rasulullah al madinatu kalkil yuzilu khobasaha. Madinah teh sapertikeun lambusan pandai besi, terang teu pandai besi. Paranti ngarobah naon besi jadi peso, jadi arit, jadi bedog, jadi palu, eta ngaranana naon? Pandai besi. Madinah itu laksana pandai besi. Siapapun yang datang ke kota Madinah dengan tujuan ibadah ceuk Kanjeng Rasul, maka kotoran batinnya akan hilang. Dia sudah dibentuk menjadi manusia paripurna. Amin. Amin. Matak tong ropas. Leuhung menyandak bojo. Tong ropas. Ka ditu mah lamun jalma tukang salingkuh bapak ni ngobrol teh nate nyandu bener sama bener. Nu kadua walapusuko naon cenah kade tong digawe pasek sebab ti pasekeun teh seueur bapak sim kuring begitu datang kana hotel geus aya di dinya cap siap menerima pesanan kadal Mesir kek ieu teh kumaha kekara datang ka Mekah geus dasariakeun kadal Mesir. Tepati ngerti Kang Haji komon buka dulu jarani TKW di ditu leresto wooo karena kadal Mesir abis kita ngerti naon hubungannya ibadah haji jeung kadal Mesir pipasekeun teh seueur engke keur ngurilingan Ka'bah bapak seueur jalma nu ka ditu mawa elmuna ladang beja sanes elmu ti kiai der mawa olah digusruk-gusrukeun kana Ka'bah balik ti dieu cenah alus eta teh jeung jimat supaya lamun eta dikunculungkeun kana gemuk parena nu tadina biasana saking tari 1 ton di 1 hektar 8 ton nya jadi 25 ton pasek begitu naon jeung kalau pasek kali murni untuk ibadah murni untuk nu kadituna wala jidala kade jung ka Mekah matong pasek. Mata kudu nyandakna teh kecerdasan emosional. Pan ari di Mekah mah bapa jalma salam dunia teh kumpul aya urang Afrika disebutna jinziun ceuk santri Madinah ilmu mantek jinziun kulitna teh hideung cakeutreuk alabatan tarang hawu magribiun sabab kulitna rada deukeut jeung wayah magrib jiga si Michael Essien pemain Persib kuning jiga belut di Olian. Eta sim kuring remen kaget sup ka Masjidil Haram geuning itu aya huntu leumpang. Oh sugan teh huntu na wungkul horeng kulitna saru jeung poekna peuting. Tapi bapak urang teh dihijikeun ku akidah mah jadi seuri. Ka toel saeutik ka pincak suku saeutik jangan marah. La taktok ceuk Kanjeng Rasul jangan marah. Kenapa? Tidak boleh kasihan. Jangan bertengkar di mana. Aya warna kulitnya model orang Eropa disebutna kao kasuit bodas semu beureum. Eta mah barulehna. Model orang Amerika, orang Eropa aya. Atakun ek permisi teh excuse me sir, kitu punten. Afwan ahi bari cekal gadona. Di Karawang mah nyekel gado teh bapak, canuta. Di ditu mah henteu bungaheun di cekelan gado teh bungaheun. Beda adat istiadatna. Jauh kado. Heeh, di ditu mah di mun nyao bibir tah beda. Aya deui urang Asia Selatan disebutna teh Mongoloid. Model urang Cina si teh koseng liang tai liang jin cu en lai. Cin cuang cangcang. Koreng teh di Cina aya dua provinsi mayoritas Islam Xi'an jeung Uighur. Nu ayeuna orang Uighur keur dibantai ku pemerintahan komunis Cina. Betul apa betul? Mata kurang Cina ulah sampai ngagalaksa kurang dia kade balik ti Mekah ulah di jarualan sawah ka Cina siap siap teh ya. Itu Meikarta bisa beak leres teh bisa beak teh lain keur ka Cina na kita ka benci dengan hegemoni sebuah negara betul apa betul ya. Makanya dengan itu Indonesia harus kita selamatkan siap ya. Indonesia harus kita selamatkan siap ya.
makana memeh mangkat ibadah haji kabeh sing bener urang sadayana culak colok beres teh da ieu mah tos jadi tamu Allah. Siap nuturkeun ajengan siap? Siap. Bener. Moal kaleol tuturkeun ka hiji tatang urusan nyoblos mah nomor 2. Ngerti geus. Cukup kampanye geus aja urang mayar geus. Betul apa betul? Terima kasih ya. Urang Asia Tengah banyak muslim. Aya urang Al Asia Tenggara disebut nate Melayui. Kelompok warna kulit orang Melayu. Kulit nate sawo mateng kan ari urang mah marah tengkeuing. Matak nyedek nate karena sawo buruk. Leres teh. Tadi Mekah mah salah satu pembuktian bahwa kita boleh berbeda organisasi. Betul apa betul? Boleh beda pilihan partai politik, betul apa betul? Kecuali partai politik yang menistankan agama, partai politik yang visi-misinya menghancurkan perda-perda syariah, maka itu mah wajib ditenggelamkan, betul? Takbir. Allah. Tapi urusan dia nah. Cek Allah mun jalma tasti Mekah teu hade dungjeung dulur sa muslim teu bener ka Mekah. Leres teh? Ibu di Mekah mah bakal ningali praktek sholat beda-beda. Takbiratul ihram Allahu akbar aya nu ngampoe aya Allahu akbar dina dadah aya Allahu akbar nepi kana bujang bahkan aya nu rek jigana heurap Allahu akbar kan ieu tapi da teu geureuhan leres teh jadi umat Islam apapun organisasi masa Islamnya NU ka dia Persis ka dia Muhammadiyah ka dia PUI ka dia hari ini wiswaya hei umat Islam bersatu betul apa betul? Maka nubalis di Mekah lamun teu hade jeung dulur teu akur jeung batur itu menunjukkan hikmah balitas di Mekah mah teu nepi kana hate betul apa betul? Siap umat Islam ngahiji siap? Siap umat Islam kalau tidak bersatu habis dimakan orang lain betul? Kamari di New Zealand di Masjid An-Nur di Kerchut umat Islam dibantai ku teroris bagelama nyebutkan teroris itu cirinya jidatnya hitam betul apa betul? Orangnya rajin saum dan rajin sholat kamari seorang teroris live streaming di Facebook nembak umat Islam anu ruju sholat Jumat 53 orang umat Islam maut syahid 43 umat Islam luka-luka aja terperlawanan di umat Islam tidak tapi Allah leres lamun umat Islam bersatu bapak cek Allah yuriduna yutfi'unurullah wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun mereka berusaha memadamkan api cahaya Allah tetapi Allah akan menyempurnakan cahayanya ayeuna menurut laporan di New Zealand teu kurang tiap poe 200 orang umat Islam anu mu'alla di New Zealand Allahu akbar Allahu akbar makana mudah-mudahan uih di Mekah tesing harade jeung dulur amin amin ya Allah ya Rabbah salah jengna paminta jelema nu ka Mekah teh beda-beda aya opat paminta jelema nu ka Mekah aya saraha aya saraha wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa ma lahu fil akhirati min khalaq Allah katuh balikan lagi wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa ma lahu fil akhirati min khalaq dari sebahagian manusia ada yang memohon kepada Allah duhai Allah berikanlah kepada kami kebahagiaan dunia tetapi kata Allah wa ma lahu fil akhirati min khalaq bagi mereka dunia diberikan tapi akhirat mah teu kabagean naon capek-capek ka Mekah aya nu ngagadekeun sawah aya ladang pare aya ngagadekeun sertifikat motor aya ngagadekeun slip gaji aya aya kuluh masaeun balik ti ditu teu meunang titel naon kecuali cek Allah engkong hanya menang titel haji duniawi da katingali ibu nu hayang titel haji mah tasih Mekah dipanggil Beti kieu we Beti aya harewasan cek haji Eti cek haja Eti mohon oh ti Mekah na teh neangan gelar haji teu kana aya nu kadua
wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aya jalma jungka Mekah teh eta mah nyuhunkeun kasayang dunia jeung akhirat. Doa sapujagat Gusti, dunia hayang sae, akhirat hayang sae, balik ti Mekah hayang teuing sagala rupa prilaku abdi bebas dari ancaman api neraka. Hebatan gitu mabrur jeung makmur insya. Aya anu katilu. Naon anu katilu? Ieu mah dibenduan ku Allah. Orang-orang inilah yang diberangkatkan oleh Allah menuju tanah suci Mekah, tetapi malah diusir oleh Allah. Wa minkum may yujibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidullaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladul hisab. Aya jalma berangkat ke tanah suci Mekah, nah dia hanya membanggakan duniawi. Itulah musuh-musuh Allah. Jungka Mekah na teh pamer emas. Beres teh. Padahal salakina mas cokro. Aya jalma jungka Mekah na teh meuli jam. Naon? Anu harga 50 juta rek sarege Kang Kieu we leuleungna teh. Sebab jamna 50. Cek Allah, kalau orang-orang berangkat ke tanah suci enggak hanya bangga dengan duniawi, bangga dengan pangkatan jabatanmu di bawah di karawang, wa huwa adatul hisab. Dia musuh nyata Allah. Balik diri itu tebak temenang-menang naudzubillah ini ayat nuka opat nu paling hebat wa minkum mayyasri nafsahu ibtigoa wajillah. Ayat jalman nujung kamakana ges transaksi MOU memorandum of our standing jeung Allah. Ya Allah, mun kira abdi balik ka nihayah, balik ka karawang ngadon ngarentengkeun deui duit, ngadon judi deui, aya nu sok judi. Mun kira-kira abdi tas ti Mekah ngadon ngaheureuyan deui pamajikan batur aya. Aduh, kana. Ngaku ye. Wios abdi mamaotan di dieu ge. Aya nu ngadon kitu aya. Aya. Wios abdi mah Gusti daripada dosa deui balik ka karawang mah komo daripada Prabowo Subianto elema abdi mah mending maot abdi dieu. Aya nu kitu moal. Maka mudah-mudahan orang Karawang khusus jamaah KBH Anihaya berangkat ke tanah suci na. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina adzab. Bahasan terakhir. Cek Allah fatazawadu kudu mawa bekal. Pak inna khairu zadi takwa. Pangalus-alus na bekal teh bekal takwa. Nu kumaha? Wa taquni ya ulil albab. Takwa nu rek ka Mekah mah kudu takwa ulul albab. Takwa intelek. Takwa lawan jeuna? Ari takwa intelek bekal ka Mekah naon? Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina 'adzaban nar. Allah saeta bekal kan hiji jungka Mekah mah kudu alladzina yadhkuruna Allah timimiti angkate akan dikir ka Allah ngalengkahkeun sampean ti bumi dikir bismillahi tawakkalna ala Allah la haula wala quwata illa naik kana mobil dikir bismillahi majreha wa mur salik dina kursi pesawat teh kan hareupeun kursina teh aya pipian remote-na di dieu. Pilihanna aya dua, hiji film Hollywood 200 judul. Film Bollywood India 120 judul, keun kurang saeutik wayahna we. Film Cina aya Quran tah, gogodana teh ti mimiti ge dina kursi kapal ge kan aya anu balik model budak ngora keneh mah ge. Ih, da kumaha di lemburna India we, cucut otahe nu ditinggalina. Ieu mah nu teu alladzina yadhkuruna dikir sadayana mata teu aya deui di ditu mah bekal takwana sing remen dikir ka Allah. Nu kadua wa yatafakkaruna fi khalqis samawat kudu remen tafakur
upami urang nuju tawaf, ibu nuju naon jeuna? Nuju tawaf ngawitan madep ka Hajar Aswad bismillahi Allahu akbar. Saur dina kitab Al-Ido si Hajar Aswad teh motret kana rarai anu istilah engke isukan di alam akhirat madep ka Allah, duhai Allah, saya ingin mengajak setiap orang yang pernah istilah mengecupku dari dekat ataupun dari jauh untuk diajak ke surga. Dipotret di sumber lima orang tadi potret. Sadayana diajak ke surga ku Hajar As. Nu kadua ngalangkung ka makom Ibrahim bari ngadoa Allahumma adhilna mudkhala sidqi wa akhrijna mukhraja sidqi waj'alni min ladunka sultanan. Naon eta hikmahna? Muncung ka Mekah bapak landing di pesawat Madinah di Jeddah teh gunung batu lautan resik. Tapi aneh tanah nagersang pak sakur bubuahan di dunia aya sadayana jeruk lain model jeruk ieu ka haji di Mekah mah nya. Sangkis nu sekernya mah kan hawuk. Terus tuh ibu bonteng seger cau seger. Abdi ge aneh teu ningali tangkal cau tapi cau aya. Teu ningali tangkal jeruk-jeruk kusum. Teu ningali ari bonteng beulah dinya tapi bonteng kusum. Naon? Sabab Allah ngirimkeun pemimpin bijak nya eta Nabi Ibrahim alaihi Nabi Ibrahim kieu ngadoakeun Mekah teh Rabbi ij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minaz thamarati la'allahum yashkurun. Gusti jadikeun negara ieu aman damai rizkian penduduknya kubuahan eta aya hebat pemimpin. Nabi Ibrahim tidak meminta tumbuhnya jadi-jadian di kota suci Mekah sebab ia paham kondisi Mekah gunung batu saat itu, tetapi beliau bijak, ya Allah berikanlah penduduk Mekah dengan buah-buahan jeruk tangkalnya teu aya buahna mah seueur kan leres teh cau teu aya buahna mana seueur mata keur urang kudu jadi emutan. Oh, hadirnya keberkahan sebuah negeri apabila kita memiliki pemimpin yang barokah. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin. Tidak ada kita kebencian pada Pak Jokowi. Betul enggak betul? Betul. Pak Jokowi dia adalah presiden yang punya kerja, betul? Ki Haji Ma'ruf Amin beliau adalah mantan ketua MUI, mantan rois am PBNU, betul enggak betul? Ingat Ari Abdimah sakumaha dawuh Rasul man nadarul ulama karena di wajhi anbiya'ihi, barang siapa orang yang menatap wajah seorang ulama dia seperti menatap wajah nabinya. Makana abdi mah belum puter bujeng-bujeng nyoblos raraina leres teu waraka eta lamun kiai dicocolok leres teu leuhur bahkan ulama ka Sandiaga Salodin Uno datang ka simkuring teu mere duit dendam abdi dicolok we engke mah. Terus tak? Mudah-mudahan urang mah da teu keuheul da ari politik mah bapak aya paribasa ada hium demokrasi is panigin but not dangerous game. Ngartin teu nini-nini kitu. Ucapkeun sok demokrasi. Is panigin. But not dangerous game. Esek nu tukang dahar kejong. Demokrasi mah permainan yang menyenangkan, betul apa betul? Bukan permainan yang menyakitkan. Makanya aya regulasi TNI jeung polisi mah alat negara, leres teh? Da anjeunna mah tikawiti angkat janten polisi, janten TNI, janten ASN sagalana ge ti nagara ti urang, leres pungkeun nya Pak? Ti urang eta teh. Urang boga sawah dipajikan teu? Boga motor dipajikan teu? Boga imah dipajikan teu? Dipajikan leres teu urang teh ngutus sok nu jadi pagawai uruskeun negara TNI uruskeun keamanan negara bisa menyerang polisi uruskeun ketertiban negara cicing sebagai penengah wasit wasit mah ulah sok nyoblos kana hiji cal teu meunang wasit berpihak lamun aya wasit main bola kira-kirana penonton turun moal turun moal turun moal. Jadi kalau ada regulasi demokrasi di Indonesia wasit
wasitnya sudah turun ke lapangan untuk memenangkan satu calon, maka penonton akan turun. Betul? Siap turun? Takbir! Takbir! Kayak masa kerorasi ini, masa kerorasi ini. Haji nih. Cici, hangus. Mudah-mudahan ibu masing menang predikat Haji Mak. Haji Mak. Haji Mak. Bu ayangan bu. Lang. Astagfirullahaladzim. Bangkong sih. Bu bangkong gue senawan. Iya mental Indonesia ari bangkong teh bogaren anak bogel incu tak incu nate cepong karena kawan karena iya mati gembrong nate kubang kok mau cepong mah gelap kan kau coba bangkong apa bang panitia coba uruskan bangkong kalian jadi cepong anak ini incu bangkong ngari wogon iya kolok lah iya bangkong mantap ngosok ngari wogon alam dunia masih ikir kan ayah bangkong ayah karena isu bini asup ke para rumah tuh tinggal oh itu mister bangkong tuh ngali beres deh atas ibu atas gusti urang karawang awat janggung badak siang kene ku bangkong dulu orang mah ayeuna di Palestina ibu dibantai oleh bom fosfor Israel rese masyarakat muslim yang ada di Jalur Gaza mereka mau masuk masjid saja dihalangi oleh benteng-benteng raksasa oleh Israel tapi mereka mengatakan daripada hidup berkalang tanah di atas penjajah lebih baik nyawa saya melayang demi mempertahankan Idul Islam wal Muslimin. Allahu Akbar. Bangkong birat jadi ya, revolusi akhlak mungkin. Insya jadi kama-kama kudu sering tapak tapak akur ibu sering apa jenak beres toak tujuh kuiran ibu didinya teh ayat tempat ijabah tempat naon jenak tempat naon ayat dua hiji multajam naon jenak tempat antara pantau Ka'bah jeung Hajar Aswad. Ngadoa dirinya minta naon Bapak? Ngadoa bersyukur ka Allah boga pamajikan hiji syukur atuh kecek Allah sok ditambah. Siap nyukuran pamajikan sia? Siap. Ibu ridho upami cinta dibagi opat. Subhanallah setia ya. Dik, udah berapa, Bih? Baru tiga. Ngadua ke Allah, ngadua ke Allah. No kadua, hijir Ismail, naon jena? Kamar Nabi Ismail. Sing apal naon no kudu dipenta di hijir Ismail. Hijir Ismail teh tempat di mana? Nabi Ibrahim teh ibu kantos nikahna teh kadua istri. Sabaraha istri? Sabaraha? Sabaraha? Putra Nabi Ibrahim ge dua, sabaraha? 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 Dua teh. Ngawitan Nabi Ibrahim teh nikah ka Siti Saroh tapi elat garuh putra. Siti Saroh aya nu ngahadiahi seorang budak perawan gelis tampermi ti Raja Mesir. Hidup serumah dengan Nabi Ibrahim, akhirnya Siti Saroh mengatakan, "Wahai kakanda, cik urang ari manggil ka salaki sok kakanda atawa bebek?" Bebek atawa kakanda? Guluh. Imah dokot sawah bebek. Bebek. Wahai kakanda, Hajar ini serumah dengan kita tidak enak, maka nikah hiklah Siti Hajar. Resep nak boga pamajikan, mawa parawan kita dikawin resep deh. Resep enggak? Menikahlah Nabi Ibrahim dengan Siti Hajar, gaduh putra Siti Hajar teh, namina Ismail ngan api cemburu melanda Siti Saroh sampai Siti Saroh mengatakan wahai Ibrahim saya tidak ingin melihat lagi Hajar di depan mata saya diungsikan Siti Hajar teh bapak di Palestina kamana kamakah sagedengen Masjidil Haram Rabbana inni askantu min durriyati biwadin ghairi dzari'in inda baitikal muharram
Rabbana waliyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minan thamarati la'allahum yashkurun. Eta doa di hijri Ismail tos kapal teh acan. Tos kapal teh acan. Acan. Kita bimbing kayak kukang haji tatang tambahan ongkosnya rada gede. Naon sebabna? Nu ka Mekah balik ti Mekah perlu ngaduakeun anak sabab terkadang bapana pulang anting ka Mekah anakna teh saleh sok balik ka bapana leres teh eta saha budak haji anu cenah nu miluti ari hayah deuleuk bapana mah haji budakna tukang nyekekan botol rido teh mintalah anak yang saleh tata kuraneun meminta keturunan yang saleh. Sebab lamun numungga haji melahirkan kaderisasi solih, cek Allah, negeri ini akan diwarisi oleh Allah kepada hamba yang solih. Walaupun kata Nabi Saburi nimbak di dikri annal ardo yarisuha ibadiyah solihun, kami gesantukun dina kitab Zabur, sabada dicaritakan di Lauhil Mahfud, bahwa dunia dan seisinya akan aku warisi kepada hamba-hambaku yang solih. Terakhir, beres tawaf naik menuju Mas'a tempat sa'i. Mari jalan dia ngawitan di sofa tului kamarwah naon ukuru di PMU etatekan lalampahan ibunda Siti Hajar milarian cai kermurang kalih na, Nabi Yuhwah Ismail pulak balik sofa marwah ayat tempat nginci dirinya perong bikbir warham wakbu watakarong watazawad innaka ta'lamu ma'la a'lamu innaka antallahu a'azul apa rencan? Rencan dari wahai. Yang dua, si inget karena jasa kolot, si inget apa jenak? Menuju sa'i teh ibu pas naik kamar wate inna sopa wal marwah min sya'irillah. Sopa marwah teh monumen Allah, lambang kebahagiaan perjuangan seorang ibu. Luka Mekah balik tim itu tapi ibu nakapilaraan. Maka kamu karena tepati mentapakuri tentang perjalanan sopa marwah uih itu maka mudah-mudahan sing saraika ibu ramah amin. Amin. Terakhir kakara beres ibadah haji cek Allah fa'idha kodoitum manasikakum fadhkurulloha kadzikrikum abaakum au asyadda dikro. Ketika beres ibadah haji sing loba dikir ke Allah seperti anjeun ingetna ka bapa anjeun. Begitu ngalincah ka Mekah ka Madinah kang Karawang teu inget, Nihayah teu inget. Pokona mah teu inget tanawan beres ibadah haji berai inget oh nu ngajina teh ajina nono beureun hayangeun sejadah meuli hiji. Titipkeun ka ajina patani gitu. Eta teh kedah seueur di mudah-mudahan emang pas, amin. Nanti insya Allah pengajian akan dilanjutkan oleh para habaib kita. Insya Allah mohon doa para kiai, para habaib mudah-mudahan diberikan istiqomah, amin. Amin. Aparatur pemerintah, sipil, TNI maupun kepolisian kita doakan. Beliau adalah orang-orang yang amanah. Amin. Negeri ini merindukan orang-orang yang amanah. Negeri kita yang terbentang dari Sabang sampai Merauke dengan 17.000 pulau dengan 300 suku dan bahasa merindukan hadirnya pemimpin yang tegas. Menurut para pengamat, sekarang Indonesia diberikan bonus demografi. Artinya apa? 60% penduduk Indonesia umurnya 40 tahun ke bawah. Dan itu adalah bonus dari Allah. Apabila dikelola dengan dirijen yang baik, Indonesia akan menjadi negara terkuat kedua di dunia. Keberapa? Kedua di dunia. Keberapa? Kedua. Acungkan itu. Indonesia akan menjadi terkuat kedua di dunia. Keberapa? Kedua di dunia. Syarat hadirnya pemimpin yang visioner, yang kreatif, mampu mempersatukan bangsa. Kalau kita telah dipecah dengan kampret dan kecebong, betul apa betul? Di media sosial anu ngadukung Pak Jokowi disebutna ceb. Anu ngadukung Prabowo Subianto disebutna kampret. Kita telah lelah, betul apa betul? Anu ngadukung Pak Jokowi disebutna Pancasila, saya Pancasila korupsi 5,8 triliun dah di Kota Waringin Timur, betul apa betul? Saya Bhinneka Tunggal Ika dikerekam dari OTTK KPK, betul apa betul? Indonesia telah bosan diadu domba, betul apa betul? Dan mulai saat ini kita sepakat bahwa kita tidak akan terkotak-kotak lagi dengan yang kotak-kotak. Siap? Ya. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Kami umat Islam
lagi? Dengan yang kotak-kotak. Bismillahirrahmanirrahim. Saya berjanji kepada diri sendiri. Mengajak tetangga, anak, andai tolang, untuk menghadirkan pemimpin yang amanah. Acungkan tangannya. Pemimpin yang amanah. Rakaatuh. Oh, sayyidina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.